Saha nu bade nikah teh? Rianti. Rianti ka saha? Masa lalaki na teh lapri. Kanyi Rianti saha? Anu ka Kepada serang? teu patos terangnya. Tuh. Tuan dapur mah kayak uang naroskeun kalebat. Terang. Kita kan masih bisa ber. Punten ieu teh acara teh saha nu bade nikah teh? Iya, maka dia mau mana? Arit sama Rianti. Arit sama Rianti. Urang Tasik, urang mana? Ridwan. Oh, Ridwan. Panggilan Arit. Arit ti Kawalu. Janten ayeuna teh ngantosan tamu anu ti Kawalu. Tasikmalaya. Tasikmalaya nya. Siap tah kitu pamirsa sadayana. Ayeuna teh keur detik-detik ngantosan tamu agung. Kayak urang tong ti palidi guys. Tuh, aya anu keur wedding guys. Kita jalan jualan dulu ke sebelah jeronya guys sambil nanya ya. Tuh ya anu nuju popotoan guys tuh. Biasa keluarga ya. Ya sohibul hajatna ya. Punten sakantenan bade ngiring izin ngaliput kange di media sosial wios. Yes. Mohon atur nuhun ya kana izinna. Ieu teh anu bade nikah teh saha? Yang Arit Ridwan. Yang Arit Rizwan ti Rianti. sarengnya Neng Rianti. Ti palih mana Jang Rizwan teh? Di Gobras. Oh, ti Gobras. Mudah-mudahan di jalanna sing lancarnya. Ayeuna panginten kinten sabara waktos deui dugi ka dieu. Hah? Sabara waktos deui dugi ka dieu lami keneh. Lami keneh masih di Sukaraja. Oh, masih di Sukaraja berarti sekitar ngantosan langkung sajam setengah deui-nya. Kangge siap-siap. Atur nuhun, Bu. Sami-sami. Oh, wajah-wajah desa, guys. Cara ranting, guys. Ah, iya ya. Kalau ya, tah ya paling pangkasepna ya. Tah ya mah anu sasih pengker diliput ta, guys. Lumayan viral margi ieu YouTuber oge ya. Kumaha ayeuna rumah tanggi tos gaduh bati teh acan? Alhamdulillah acan. Alhamdulillah cenah teh acan. Mudah-mudahan sing enggal gaduh ngomongannya. Tuh, guys. Di lebetna nuju wedding gitu